Para pemirsa pendengar carita Sunda Kang Opik di mana wae ayana, mudah-mudahan Allah masihan ka urang sadayana kesehatan dohir sareng batina. Tong poho ka para sadaya dukung ieu channel ku cara subrek. Tong hilap tekan loncengna. Yuk urang dangukeun carita salajengna. Ditilang ku polisi. Kacaritakeun dina waktu eta aya nu ngaranna teh si Adul ya. Si Adul teh make motor rencana rek ka kota. Pas di parapatan si Adul ngadenge aya suara nu niup piriwit. Anu kumaha suara piriwit teh tos biasa gini kadang ku urang prik gitu. Oh eta mah Sule. Pritah kitu suara piriwit teh. Teu disangka nu niup piriwit teh ternyata polisi. Atuda si Adul teh teu hariwang teu sieun. Da sabab manehna ngerasa komplit make helm ieu. Langsung we si Adul teh eureun. Terus we nyamperkeun eta polisi teh nu ngeureunkeun si Adul teh. Cek si Adul teh, kunaon Pak abdi dieureunkeun? Pok cek polisi teh arek mariksa. Cek si Adul teh mariksa naon? Da urang mah teu nyandak narkoba. Cek polisi na teh lain eta maksud kuring mah. Cek si Adul teh naon atuh? Lain eta mah make dipariksa sagala atuh kuring. Cek polisi teh ari simna mana? Cek si Adul tuh, oh Pak eta mah abi can gaduh Pak. Kacaritakeun si Adul ditilang weh ku polisi. Hiji mangsa deui si Adul mau motor deui. Sarua ngaliwat parapatan deui. Si Adul teu reuaseun aya polisi manehanana. Sabab daon ayeuna mah si Adul teh geus bogaeun SIM. Begitu dipiriwit si Adul nya eureun we. Bahkan miheulaan si Adul ngomong, aya naon deui Pak? SIM aya, motor komplit, naon deui Pak? Ari cek polisi teh, maneh teu make helm, kapaksa ku urang ditilang. Aduh eta si Adul geus kadua kali ditilang ku polisi. Poe isukna deui si Adul lempang alias jalan. Pas kabeneran papanggih jeung polisi anu sok biasa nilang manehanana. Celetuk teh eta si Adul nanya ka polisi. Cek si Adul teh, Pak kunaon kuring teu dipariksa ku Bapak? SIM aya, helm diangge. Pok teh cek polisi na teh, manehna teu mawa motor Adul. Cek si Adul teh, oh iya geuning aing mah